Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha mitra-mitra sadayana dera ramang, mohon atuh pamidang mah. Eta pisan hareng narang mangina, atkan menuju teu damang, kan menuju galingging panas keneh musibahan. Mudah-mudahan we panyawa sadayana diangkat ku Allah Subhanahu wa taala, didamangkeun sabihara-bihari dina. Mitra-mitra kaum dangu sadayana dina dinten ayeuna insyaallah urang neraskeun handangeng anu kana dina dinten kamari jejerna aji kasakten karya Kang Charsun Bakekok bagian ke-85. Nah, mudah-mudahan mitra-mitra geus ngajanteunkeun panglibur kalbu para hiburan kamu mitra-mitra sadayana di mana wae ayana nya. Anu nuju didamel di komisi konveksi, anu nuju istirahat, anu nuju di calan di pasar, wilujeng perangukeun ieu dongengna nya. Atuh teu hilap kanggo ka urang Bogor, Cileusi, oge teu hilap ka urang Jambu, ka urang Pasar Merdeka, Cikaret, Bogor, Ciapus. Mudahannya sakahibuku ieu acana dong teh, atuh ka urang Subang, ka urang Cianjur, ka urang Kumi, Cicalengka, Majalengka, Tasik Karang Nunggal Cipatujah. Kumaha urang Karang Nunggal darama? Wilujeng ngadangukeun dongeng nanya urang Karang Nunggal yeuh, Cikaret nya, urang Cikaret, urang Cibeureuy. Atuh kasadayana wae atunya anu mikaresep cinta kana seni bersuara. Mal di wiji-wiji kum sasadayana sanusantara sajawa barat sayana pokona mah. Nah, wilujeng mukia katengengna. Terus sapertinya kalong tingkana waktu atuh mangga milajengkeun dong teh kalayan ngadangukeun wilujeng ngadangukeun pisan. Puah, wilujeng manco hapena masing-masingnya. Ah. Kiring mata kini manikot, aduh, ais juga antes jagah gitu. Biasa mah, hamdi mah, jalmi ngalalam, biasa wae, sami wae panginan. Tate, pami, nugelis teranga, anu kasebat, si pedang sakti, tate mana nate, nyak kecem, kecem pokona mah. Wah, mal eta tandingna pokona mah. Jeung memang da elmuna oge atuh da meni eueuh bantrak-bantrakeunana komo hayu urang dieu mah. Deui geus puguh we meureun. Tapi naha aiku nu geulis mah da meureunan. Ya kitu teh ya. Nya. Aduh, Neng anuhunkeun pisan yeuh. Tos disalametkeun we. Nya jadi nya janten cukang lantarana mah Neng panginten tos nyalehkeun si pedang sakti atuh pami si pedang sakti tos amek tos naon tos we di dieu mah bujang-bujang atuh mun paha sami-sami memang urang si pedang sakti teh urang mana teteh ari urang mana nama duk teuing teh ngan anu jelas pedang sakti sering ngalanto ka saban kampung ari nanyah mah tara teteh si pedang sakti teh kabakeun ari ngaranyah mah ngan eta lamun ehan sering ngadenge. Oh kitu mah sumuhun ari babangsat marah teteh ngan nya kitu lamun aya kulag saeutik manehna mah merepet wae kek we ku pedang matak disebut si pedang sakti teh kitu neng jeung nyokot pedang teraka nyahoan pokona mah aya dina dampaleungeuna we kitu. Oh. Ya sugan-sugan ya mudah-mudahan aya nama satosna si pedang sakti nya tadi anu panginten mah kersa ka dieu deungan nya mudah-mudahan we kungkur kantos aya anu anyah ka dieu teh karamat kapananku tuang caro ge kapan di ieu Raden Henry
ditaukeun tah. Alhamdulillah dugi keuna tetep teu muncul-muncul deui. Nya, Neng. Mudah-mudahan we atuh si pedang sakti oge mah muncul di kadieu. Sanggeus kitu. Yakin pok ngomong deui. Atuh mudah-mudahan. Bapak, ibu, ma. Hapunten abdi teu talami. Tilas tadi teh saha abdi tuang teh. Heh, ulah mikiran tuang yeuh. Pirahan sapiring kitu deungeunna deui. Keun mah atuh. Laki ma mah icalan. Nyakeun bae atuh. Emang ka mana kitu? Nya abdi teh bade neraskeun di pelanan. Ah, bade nyarak naon atuh sok? Sok mah aya wecana sok. Ah, tegedap mah da kanggo naon atuh. Abdi mah jarang barang pulang. Pami lapar, pengen ke warung gitu. Atuh kumaha atuh nyatahanana naon. Wios mah dikedaki tunggal. Abdi mah nya atuh bedah mitwe. Tuh kumaha atuh manok sugan di dieu. Burung pisan mah sadayana abdi mah pamit. Nya atuh ari kitu mah. Nya mah atuh nen sok didoakeun ku Mamang sing engal-engal sareng sa nonton Agan Henry gitu. Amin mah. Sanggeus kitu. Diangkin Kang Celing ini di tepi tempatan. Leumpana ngalenghoy tur nakiplak. Dipolongkeun ku urang warung. Baru celik we anger aya ning ngabujur ka ngadeplok epok cemol kitu. Ngan uheun ngomong ayeuna mah. Da geus puguh kanyahoan Dewi Angin teh lain awewe Semar tapi hiji cowok anu geus nalukeun para jago-jago anu kontar gagah. Dewi Angin dina leumpangna harita parongkeun ku urang nya sakur anu papanggih ngareret tur murid ka Angin teu kolot teu budak samalah anu kelakeun sagala majikanana lantaran karang jeung pamajikanan panah terus muter ningali Dewi Angin anu mengulis di barat bidadari. Sanggeus nepi ka sisi kampung Dewi Angkin eun. Nitenan sak ka sabe kaayaan daerah dinya. Sang kitu pok Dewi Angkin ngomong sorangan. Kitu geuning lumayan geus rada beurang. Nya geus nepi di sisi kampung. Hayu kudu nyuk ka belah iteh, ka belah ditu aya leuweung. Rek nuturkeun ieu wae ieu jalan anu menuju ka belah wetan sugan nepi ka mana. Cek Dewi Angkin bari ngalek suku nuturkeun jalan satapak anu mangkat tingkat geus rada bala maklumeun jarang disorang ku bangsa manusa ku jelema oge kali-kali disongkok ngalah suruh cari. Dewi Angkin katingali gugurusukan di leuweung. Sebab kitu aya anak-anak Dewi Angkin kudu nuju terus ka belah wetan. Sanajan leuweung gunung sagala rupa ge pasti disorang Dewi Angkin. Ulah bulak belok cek paribasana ku terus nuju ka wetan. Harita Dewi Angkin ku gurusukan geus lila nakaranan leumpangna kira kana 3 jamna. Rek Dewi Angkin reun kaayaan geus rada beurang. Lain geus rada beurang deui meureun rada sore. Sabab memang Dewi Angkin leumpangna ngagunakeun suku absat lain ku aji lumpat. Dewi Angkin eureun. Aing teh geus jauh ieu teh leumpang. Dewi Angkin bari rek eureun dina salah siji tangkal kai anu ngaroyom. Dewi Angkin ngiuhan dina handapeun tangkal kai. Terus diuk dina batu. Napsna katingali. Hegak. Ari kesa ngagurujuk. Teteh langan capek. Pergel suku teh. Cilai makin ngomong sengan beringaratan. Su anu kerasa asa pegel. Barang kitu kadenge kumaneh naya. Nuker ngarobrol. Nuju ke belah dingin. Ari Dewi Angkin. Rancing ngeceli nak. Terus ngadedek etan ngarobrol. Ayo nungali warga nama yusahanya. Ayo kudu nyumput lah. Curelah curang. Dewi Angkin nyumput kena tangan tangan. Emang. Daun nangara rumpuyuk di dia.
Tukung silila aya ti luar jalma anu keur ngobrol. Katingal eta anu ngobrol teh anu pangharepna sah ki ah. Pok ngomong kadua baturna. Yayi. Awek kaget. Ku ngaran mangaranana. Si Henry. Kaget kumaha bah? Ngan awek kaget. Sabab tetela eta jalmere ngarupakeun hiji cawara anu memang sausap nyata saciduh metu. Oh nya eta mah samalah kapanan bangsa siluman oge manehna mah eleh geuning. Kasup ta siluman oray anu ngaran nu ngagegeuh di laut kidul. Nu matak. Ayeuna manehna keur ngalalana neangan nu jadi adina. Tuling buka ka mana ngalalana na teh manehna teh. Asa dewek mah asa kangen ka manehna teh euy. Ceuk eta aki-aki bari nongoy we leumpang. Barang harita nepi ka deukeut panyumputan Dewi Angkin, reg aki-aki eureun. Ke. Dewek asa-asa ieu. Asa bau anu arana neh yeuy. Hah, bau naon atuh bah? Tempeh heula sia kurang ajar. Ceuk eta si Aki. Si Aki seukeut pangdenge pangrasana. Ngarasa manehna aya nu merhatikeun. Gigana mah kaurang aya nu keur merhatikeun euy. Tapi ai seungit-seungit mah awewe yeuh. Kaambeut teu gusi lain. Ah, asa eueuh kaambeuna naon bah. Ah, siapa irungna, irung goreng atau irungna. Cek si Abah. Parita-parita nyokot kana cukut atanapi kana kariki leutik. Besat. Eta kariki disintirkeun kana pelebah rungkun anu keur dipake nyumput keur Dewi Angkin. Meh nepi meh kena ka Dewi Angkin kana pelebah tarangna. Tapi orok kaya. Dewi Angkin harita nyokot eta atanapi newak batu karikil anu ngebelesat kep ku Dewi Angkin. Eta karikil ditewak. Bisa terus na eta batu karikil dibalikin ku Dewi Angkin anu samemeh na geus di bere tanaga lapisan ku Dewi Angkin. Eta batu karikil nyuruwuk ka cirim aki-aki anu ngamaledogeun tadi. Atu puguh we aki-aki teh kaget. Lantaran batu nu tadi katingali balik deui ka manehanna kep ku aki-aki ditewak. Nah atuh barang ditewak eta batu karikil teh muruluk tina leungeuna. Waduh tetela ieu euy aya cawara geuning anu nyumput teh kaluar yeuh ulah nyumput da ka ulah mah lain jalma jahat deuleuh. Ceuk eta aki-aki sok kaluar we ayeuna mah ulah ngobrol. Kula mah lain jalma jahat, lain jalma tukang rampok geuh. Ceuk si eta aki-aki. Anu tetela eta aki-aki teh ngaranna teh Bahsena. Anu waktu harita ditulungan ku Dewi terapi pernah tarung jeung Henry Alatan Bahsena arek yeun tumal nganumalkeun hiji awewe urang kampung anu jauh ti bat ti manehna. Sanggeus kitu jerelat cenah Dewi Angkin ngajerelat sakolepat geus aya di hareupeun Bahsena. Sampurasun Abah. Rampes geulis. Kunaon make jeung nyumput? Itu kunaon Abah? Sok sieun we. Aya jalmi jahat anu tinggereneng teh tadi teh. Atuh aya kitu mah nuhun pisan. Inya, jeung bare ka mana eta teh deui? Ceuk si Bahsena nutup angkep antan dia antep ka Dewi Angkin. Numawi amdah abi teh. Nuju maluru anu janten pun lanceuk.
Sah, anu jadi pun lanceuk teh kira-kira sugan abah apal. Sugan abah pernah panggih boh di mana na. Ari cenengan nama Kang Henry abah. Sah tadi teh. Kang Henry. Kah Henry. Lamun Henry. Anu urang kentang da loba anu ngaran Henry teh euy. Moal kitu urang istana baliuh lain. Sungguhun abah, eta pisan. Wah, atuh lamun eta mah abah geus pernah papanggih samalah lain panggih deui tapi abah pernah tarung ngan hanya kal abah na eleh. Kumaha strasna abah? Nya pernah harita teh mulungan urang warga tur ngelehkeun bangsa jin anu ngaran saha eta teh pokona mah jin ratu laut selatan pokona mah bangsa siluman orai malah semelahna eta jin teh tahu kamanehanna tapi cenah bade milarian pun rai cenah beureunan ieu nya rupina mah mohon abah. Duh, menikik kemana atunya? Manehna teh harita teh. Hek ngalalana, ngan abah gitu nyaho duka kemana? Sabab geus lumayan rada lila, tah. Kemana atuh Kang Hendri teh? Cik Dewi Angkin, beringah hulang. Lain, kenaon di dia? Nujumiuhan abah. Lamun daek mah geus we atuh ka imah abah, da memang teu jauh ti dieu. Hatur nuhun pisan abah. Sanes waktos atuh abdi menuju hoyong rubujeng engalna Bu Manawi sareng Manawa. Engal pepenak sareng Kang Henry. Oh, kitu. Nya atuh didoakeun ku abah. Mudah-mudahan Henry jeung hidup sing buru-buru papangihnya. Amin abah. Sanggeus kitu si abah. Anu memang jiga nu aya niat rek aya kaperluan. Si abah pamitan ka Dewi Angkin. Lantaran cenah ngomongna aya kaperluan. Atuh Dewi Angkin oge sarua. Nolak titah ka imahna si abah lantaran Dewi Angkin oge rek neruskeun di perjalanan. Sanggeus kitu si abah ngaleos ini tinggalkeun Dewi Angkin jeung dua baladna. Ari Dewi Angkin neuteup ka si abah ti kajaa geus anu geus rada celak-celak ngajauhan ka manehanna. Teteh lageuningan Kang Henry geus pada apal jalma-jalma teh samalah geus aya nu pernah tarung sagala cenah. Kebelah mana atuh Kang Henry teh? Aing mayu teh. Cek Dewi Angkin. Bari manehna neruskeun di perjalanan ngalenggahkeun di sukuna. Dewi Angkin beki lila beki jauh. Nu antuk nama. Waktu nyerelek. Dewi Angkin masih kene leumpang. Panon poe gesurup kebelah kulon. Kaganti ku bulan anu memang cahaya na ngempur. Dewi Angkin caneureunkeun leumpangna sabab pikiranana inget ka Pendi atawa nepi ka Henry anu nepi ka arita Pendi encan atawa nepi Henry encan kapanggih laratanana teuing di mana. Ari anu ngarobrol mah sering. Pernah panggih jeung Pendi samalah pernah nulungan cenah. Tapi duka ka mana ngaleosna. Da nyebutkeunana Pendi Henry teh nya eta arek ngalalana neangan nu jadi adina. Beras harita Dewi Angkin ka hiji tempat. Di mana eta tempat teh katingali meni resikna keranan. Hiji kampung anu matak kagenahan. Dewi Angkin leumpang luak lieuk ningalian imah anu memang katingali tingkali ces lampuna.
Maklum, lampu cempor di zaman harita mah. Katingali ku Dewi Angkin aya sababaraha urang jalma anu kerona ngararium di pos ronda. Barang Dewi Angkin nepi ka dinya, salah saurangna pok nanya bapa-bapa. Aye, bade ka mana ieu teh geulis? Geuning wengi-wengi. Mapa sorangan ieu teh? Hapunten Pak, itu abdi tinuju ngalalana Bu Guge. Waduh, ngalalana. Kumaha tuh kieu we? Bapak mah ningalina oge meni karunya bangun anu capek. Kumaha atuh urang ka bumi bapak we, dari ditu ge aya si Amu atuh. Kumaha nya? Cik Dewi Angkin bari ngajanteng. Pok anu saurang deui harita ngomong. Mohon atuh Neng, sok kabumi si bapak we da ieu bapak RT ieu. Ah, kitu. Hatur nuhun atuh Pak RT. Nya, hayu, hayu urang ka bumi bapak we atuh. Urang bari ngobrol gara ditu minum kopi lah ai, seneng kana kopi mah. Daya si Amu ge di ditu. Atuh sanggeus kitu mah asa atoh Dewi Angkin teh aya nu nyamat. Bring sakabehna init ka imah Pak RT. Katut anu opatan oge babaturan Pak RT anu keur ngajaga ronda milu init ka imahna Pak RT. Sanggeus aya di hareupeun imahna Pak RT. Pak RT uluk salam kana jadi pamajikanana anu aya di imah. Sampurasun, Ma. Amuna. Aya naon? Sok atuh da tiri kunci we. Tunuh kene ye. Tuh ayah kieu geus sare teh ka karajam jam sabaraha. Tekung Sirila aya nu leumpang dina palupuh. Raket bray panto muka. Katingali si Amu kekeureu ceuman. Kunaha ieu teman ikut asa lobaan kieu ieu teh? Barang ret harita si Amu ka Dewi Angkin ka hiji cirim awewe. Pok harita si Amu nanya kana jadi salakina. Ari eta saha geuningan bapana? Ieu teh anu keur ngalalana kapangih di jalan tadi teh di hareupeun pos. Nya karunya jiwa awewe leumpang peuting-peuting keur ngalalana. Tah ku bapa teh da dibawa we ka dieu. Karunya. Oh, nya atuh sok geulis ka dieu sok lebat. Mohon Amu, atuh nuhun pisan. Cik Dewi Angkin bari ngasongkeun ngasongkeun leungeun sasalamaan ka si Amu. Si Amu ngaleng Dewi Angkin sina asup ka jero. Sanggeus kitu mah Dewi Angkin geuk diuk dina palupu. Ka atuh sakedapnya urang minum cai da tarahis tadi teh ame rada seger gera. Cik si Amu bari ini ka dapur nu maksudna rek nahir cai. Tekung Silila si Amu geus balik deui bari nangeur. Ari nangeuy cai dina gelas nyaetana cai teh anu amis. Ari lalawuhna area aya kulub hui jeung nu lainna harita teh. Nah, yeuh Neng, sok atuh dileuteu atuh aya kulub hui geura sok sok amis seger yeuh. Hatur nuhun pisan Amu. Cek Dewi Angkin bari nyokot gelas anu dieusi ku cai teh suruput. Dewi Angkin nyuruput cai teh bangun anu segerna keranan lantaran eta cai teh teh haneut. Pok si bapa arita ngomong nyatana Pak RT. Lain ka gelis. Bapa teh can ngobrol geuning kita tadi teh. Tujuan urang teh bade ka mana atuh ieu teh? Ari tujuan mah puguh abdi teh teu acan terang bapa. Ai. Nah, teu acan terang kumaha ieu teh masalahna jujutanana pangna bisa acan terang tujuan ka mana teh? Numawi abdi teh nuju milarian pun lanceuk anu jenenganana Kang Hendri. Anu jenenganana saha? Kang Hendri. Aduh. Tua dinten kamari teh Hendri anu namina Hendri teh aya di dieu. Samali. Sempet nyari dia, tak calik di dia. Ngobrol jeung bapak teh. Nya eta
nya nuju milarian pun adi cenah. Mohon penginten Abdi. Oh, ari ieu sawastana tuh. Abdi mandawi angkin. Tuh, bener. Sabab manehna oge nya Henry teh nyebatkeun nami Dewi Angkin. Cenah dugi ka ayeuna teh teu acan aya laratanana. Kamari lah dua dintenan, malah jeung jalma cangkung badag hisa urang tah. Ngaranna teh saha? Aing ngaranna mah Pak RT Balung Noe. Tah, nya Balung Noe ngaranna teh. Tapi bageur ka jenting cangkung badag oge. Ah, kitu Pak RT. Nya. Terus atuh kumaha urang teh ieu teh bade ka mana deui? Manawi Pak RT terang atuh ka mana? Bade teras ka mana saurna? Nya eta nyebatkeun nama da. Bade ngalalana we. Ngalalana teh apa nginten tujuanna teu tangtu? Duka kabeulah mana losna atuh jeung Henry teh nu duaan teh? Ah, kitunya. Leng harita Dewi Angkin ngahuleng. Loba informasi mah, tapi memang teu jelas ka mana Henry ini. Ayeuna mah kieu we atuh sok istirahat heula. Masing sehat masing jag-jag heula. Ke pamitos jag-jag enjing atanapi pageto atanapi iraha wae teu langkung. Kantun berangkat, kantun init. Milarian deui caroge atuh, caroge ka dinya teh. Sumuhun Pak RT. Nya tah kitu. Pamitos sehat mah jag-jag panginten. Nya atuh geulis geus we di heula. Monok heula di amu dua dinten tilu dinten mah eta mah sabaraha saumur-umur ge teu naon. Da amu mah ieu memang teu boga budak deh. Duh atuh nuhun pisan ambu. Abdi tos diangkeun di dieu. Nya atuh. Geuna bae teu naon. Tah. Jadi urang teh kumaha atuh ayeuna saterusna? Isuk-isukanana kitu lain ayeuna maksud teh. Panginten abdi mah kedah teras we. Milarian anu janten kepiranceuk. Supaya tiasa kapenak atuh da Pak RT. Oh, nya atuh duh. Ngan eta manikot nyalira atuh sanes nyanak saha kitu. Da melang geuningan ari jiwa istri mah. Bapa mah jadi hariwang ari kieu teh. Tapi da ya, alhamdulillah teu aya naon Pak RT. Nya mudah-mudahan we ulah aya gangguan. Naon-naon sing dilancarkeun. Amin Pak RT. Sanggeus ngobrol ngaler ngidul. Si Ambu nyadiakeun sangu. Atuh di Dewi Angkin nyebutkeun embung oge dipaksa ka jenting saeutik cenah. Nu antukna Dewi Angkin daek dahar sanajan teu memang teu pati loba. Sabab pikiran Dewi Angkin ngas nganteng ka Henry. Anu buka teuing di mana candi kanyahokeun laratanana kumanehanna. Pamiyarsa sadaya, cang urang tuna lalampahan Dewi Angkin anu nuju nyiruruk di bumina Pak RT. Ayeuna urang kacaturkeun anatos lami teu kasebat. Nya etana Neng Bunga anu aya di Sukajaya di daerah Istana Baliuh. Neng Bunga disaprak ditinggalkeun ku Henry. Tur Henry mere wasiat ka Neng Bunga. Tetela. Wasiat anu dibikeun ku Henry teh jadi kapikiran terus ku Neng Bunga. Neng Bunga teu bisa mepohokeun ka Henry.
anu salama ieu manehna mika cinta tur mika asih ka Henry jauh keur jaman Henry masih keneh gemel. Katingali Indung Neng Bunga jeung Pak Karim anu jadi indung bapana keur ngararobrol di tengah imah bangun anu bararingung. Mana kumaha urusan si Bunga teh? Ya gitu teh ya. Mantak dikhawatirin gini kaya anak teh budak teh. Dahar mani harese kudu di ketir-ketir kuai. Seman poe teh ulang jentu wae. Kudu kumaha atuh bapak nana yang antarekah atuh. Iya, yang antarekah teh tarekah kamana? Geus sababaraha dukun kiai jalma-jalma pinter geus dipentaan tulung. Tapi eta buktina masih kena kitu kena kitu kene. Cik panyokotkeun cai heula, amuna. Koloyo. Pamajikan anaknya tanda indungan yang bunga. Ini ke dapur. Nu maksudna rek nyokot cai teh. Jangnya dia kena jadi salah kina. Juragan Karim. Tegung silila juragan Karim. Ibu Karim. Wis datang dari bari nangai paki. Anu diwesi ku cai teh. Tina bekong. Anu sok biasa dipake gelasna ku Haji Karim. Sor dibikin kena jadi salah kina. Rekot atau salah kina. Nginum cai teh manikat sida haus nak pisan ketinggalina teh. Jika nama poe isukan ama. Arek init ka Gunung Wilis. Arek naon atu ama ka Gunung Wilis teh. Kapanan arek ihtiar. Sugan jeng sugan di Gunung Wilis mah. Cenah beja na pedah. Aya Kiai Sakti dukun makbul anu sanggup ngobatan kana naon wae. Jauh teu kira-kira ti dieu. Nya ari jauh mah. Lamun ama naik kuda teh pinepieun teh dua poe cenah. Duh atuh di kumaha ama jauh-jauh ting kitu mah. Nya ari geus kumaha atuh. Ade goreng oge anak urang. Ama teu hayang lamun sok nepi ka si Bunga. Kumaha onam. Ku gara-gara na mikiran lalaki anu teu puguh. Ku aya-aya wae atuh. Barang keur kitu katingali Neng Bunga kaluar tina jadi kamar, di kamarna. Pok Neng Bunga ngomong. Kanu jadi indungna. Ama. Umi. Kumaha Umi Kang Hendri teh. Bunga. Nah pake jeung pikiran we Kang Hendri ye. Gak panan geus di bejaan. Hendri mah bawa. Keur ngalalana heula. Taguhan we sing sabar ulah loba pikiran ieu geura bangbrangkeun pikiran teh. Wong kaimpenkeun Umi. Kang Hendri teh sumping. Paromanana mani marah mah Umi. Bunga. Bunga. Nama cek ama mah ulah mikiran anu teu puguh ieu kapanan aya anu hayangeun ka Neng Bunga geleun kur hiji dua samalah beunghar deui
Hama tega kak. Hamdi ama. Ih, ama mah lain tega. Daripada kawas gitu ieu mikiran lalaki anu can pugu. Bua iraha, bua salamat, bua henteu ngaran-ngaran keur ngalalana. Ka mana bua ngalalanana ge? Ama. Mah nyarios kitu ama. Neng Bunga. Bapakna ngomong kitu teh. Kalah ka ngamak bari cemedut. Nu saterusna Neng Bunga cengkat. Balik deui asup ka jero kamar. Sanggeus aya di jero kamar, bug. Manehna ngabeubeutkeun karep kana ranjang. Terus nginghak jerik bari nangkuban. Kang Hendri. Ya ka mana atuh Akang? Ari inungna ningali anakna kawas kitu teh bari rawah riwih ngunag ka jero kamar. Sanggeus aya di jero kamar gek diuk dina sisi ranjang terus ngusapan kana buuk. Neng Bunga bangun deudeuhna karana. Bunga geulis. Sing sabar hidup teh geulis. Hidup teh meureun keur beunang kudu coba ieu teh. Geus geulis. Ulah loba pikiran. Yakin. Kang Hendri pasti datang. Pasti. Geus geulis. Ulah nangis wae ieu. Eta mah ikut geus cari nu kitu mending oge. Mending oge mam yuk. Cek Ibu Karim. Ngararema kana jadi anakna. Bari ngusapan kana buukna. Bangun deudeuh nakranan kana jadi anak. Umi. Kang Hendri Umi. Nya. Nya Kang Hendri. Teuing Gusti Agung. Kudu kumaha tuh ieu teh. Cek hatena Ibu.